Bang, ngenyem kunci. Naon hayang kelenci? Ah, aing sok ribut maneh mah hayang kelenci jeung usum hujan jeung ujung kieu dakas daek ngarit. Jang naon cenah, jang naon make butuh kelenci? Yeuh, lain butuh kelenci. Minjem kunci motor, aya pangabutuh keluar. Oh, jang ubar. Heeh, nya baheula ge da osok dipake ubar nya. Jang ubar naon sugan? Yeuh, lain nanyakeun kelenci jang ubar. Ek minjem kunci motor, ek meuli jeruk purut. Oh, ubar burut. Kalau kono burut. Aduh, lah. Pan abah teh teu burut ieu teh naon marker diubar. Oh, aya nu pesen nya. Heeh. Nya euy alus ieu teh bisnis ya, jang ubar burut cenah euy aya kakarang ngadengena ge butuh kelenci jang ubar burut ayo. Ah iya mah euy heueuh lamun heuh neangan atuh ka ditu euy. Heeh. Lihat nginjem kunci, nginjem kunci, nginjem kunci. Naon cenah? Kunci. Tah, ieu ye nginjem ieu ye, nginjem ieu. Oh, oh, jeung rek nyiar mah, jeung rek nyiar mah. Oh, kade sing meunang euy, lumayan bisnis. Dasar jeung anu saliwang. Alhamdulillah euy boga pamajikan teh ya rek bisnis cenah neangan kelenci euy. Tapi jang ubar burut saha nu pesennya aing. Da aing teh purut make jeung rek nyiar ubar aing. Saha nu pesen cenah nya ieu teh.